gini. Nama Eri? Budi. Bang Acil. Heri nama? Alhamdulillah damang. Bang Eri, ka dieu kana naon? Karena mobil, bah. Tadi tuh aya panter, pakai panter ka dieu. Nah, mana mobilnya? Asa teu katingali, bah. Heeh. Heeh, mana? Ya, dia pisan ningali teh. Siga leasing, siga mau motor Kang Heri. Hah? Eta mobil aya ngalangkung dieu tuh ka mobil leasing sih. Siga motor Heri nya mana? Heeh. Cing, motor aing. Bola cing. Aduh. Eh, kegayaan ka dieu ditanya make mobil. Ayo motorna ku leasing. Ngabelecet. Cek aing ge, jangan adigung jadi jelema mah oh. Nyeker mah nyeker we sia teh Kang Heri. Make motor, make mobil segala. Siga nu heueuh ya. Oh, motor ku leasing. Huh. Bayaran cek aing ge gableg hutang teh sia teh.